Kuari dipanaskeun heula, awas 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 awas. Lamun sia dosana zina sarua jeung umat Kangjeng Nabi Lut ngadumling, moal henteu ku aing disiksa seperti Kangjeng Nabi Lut umatna. Lamun sia buang kawarah ka Gusti Allah, ka aing cak Allah, deuleu kaum Samud, deuleu kaum Ad, teu saeutik nu ku aing baheula teh disiksa terus-terus. Ieu ku ari Indonesia sih kades mabok ambalaya di Indonesia, awas ya cak Gusti Allah. Zina ku ari mah geus ambalaya, teu menutup kemungkinan lau nasya'u asabnahum bidzunubihim, siksa aing sarua jeung umat baheula. Maling korupsi terus bae, awas, lau nasya'u asabnahum bidzunubihim. Awas di Indonesia geus sabaraha bulan urang dibere panas, hujan di mana-mana, guludugan jeung kilatan, samarukna hujan bener beureun. Geus dihitung kuari di nagara geus beak sabaraha puluh miliar ieu ganyian hujan. Teu nyararaho urang mah asal hujan seuri, asal hujan seuri. Padahal mah ieu teh geus ditotal sabaraha miliar beakna. Lamun teu dihujankeun urang teh kuari panasna ambual ya puhara luar menyengat. Cirina cek ahli palak mah angin heula, kilat teh, guludug teh. Ieu mah hujan euweuh kilat euweuh angin. Sabarukan kumaha, awas awas lamun nangtangan ka Gusti Allah bisa jadi berkepanjangan ya panas. Berkepanjangan ya Pak. Kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah ka yang agung. Bangsa Indonesia cek Gusti Allah. Loba teuing sa Indonesia mah hei 10 Jawa. Bating. Hei saprovinsi Jawa Barat. Gede teuing. Hei Banten. Sabanten. Guys, cukup sabanten malah. Wahai manusia-manusia cek Gusti Allah di dunia, umumna sadunia, khususna mah ahli Mekah, termasuk Indonesia lamun umum. Hei manusia-manusia, can jelas itu ya ka jelema anu nyaricingan bumi jeung imah anu kokoh, meuli imah teh lain sakadar puluh juta, ratus miliaran ka dituna, bahkan belas miliar, puluh miliar, bahkan lain boga imahna hiji ya urusan imah mah geus euweuh masalah geus ieu kalakuan kalakuan kuari cara ricing di bumi Allah, kalakuanana meuli, korupsi, zina, judi, bahkan teu percaya ka pangeran bahwa nu nyieun langit bumi teh Allah. Can jelas kitu ka jelema nu eta min ba'di hilak ahliya, sabada dirusak ahli-ahli nu balaheula. Awas maka teu dijadikeun iboh, teu dijadikeun barometer. Allau nasya'u asabnahum bidzunubihim. Naon? Sia lamun aing ngersakeun sarua aing nyiksa ka sia sakumaha umat umat baheula. Ku dosa-dosa sia. Lamun sia dosana zina sarua jeung umat Kangjeng Nabi Lut ngadumling, moal henteu ku aing disiksa seperti Kangjeng Nabi Lut umatna. Lamun sia buang kawarah ka Gusti Allah, ka aing cak Allah, deuleu kaum Samud, deuleu kaum Ad, teu saeutik nu ku aing baheula teh disiksa terus-terus. Ieu ku ari Indonesia sih kades mabok ambalaya di Indonesia, awas ya cak Gusti Allah. Zina ku ari mah geus ambalaya, teu menutup kemungkinan lau nasya'u asabnahum bidzunubihim, siksa aing sarua jeung umat baheula. Maling korupsi terus bae, awas, lau nasya'u asabnahum bidzunubihim. Mentek memehna ku Gusti Allah ku ari dipanaskeun heula, awas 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 awas. Baheula teh kaum Ad nu dibere panas teh 3 tahun teu hujan-hujan, 3 tahun, bayangkeun 3 tahun teu hujan. Ah hese ka dieu ka ditu, tatangkalan geus tandus, 3 tahun atuh hujan batla luar biasa. Turun Rasul diturunkan ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Hud alaihissalam dakwah bejakeun Hud ka umat, lamun hayang subur mahmur lah jinawi, percayana ulah ka batu, nyembahna ulah ka makhluk. Coba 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 ka aing kitu bejakeun dakwah Kangjeng Nabi Hud. Oh, terus-terusan dilelewe ku umatna, terus bae dilelewe saya tipisan mu iman ka Kangjeng Nabi Hud. Wanas makin menjadi-jadi, diutus salah seorang ka Baitullah, datang ka ditu ka Baitullah nu kamari didongengkeun teh ayalah kiriman teh mega mendung, wah bararungah majar teh bakal hujan, ternyata angin ngagelebug, angin muter sabada Kangjeng Nabi Hud jeung pengikut titah keluar. Eta kapan siksa cek Allah tuh jadikeun barometer. Awas di Indonesia geus sabaraha bulan urang dibere panas, hujan di mana-mana, guludugan jeung kilatan, samarukna hujan bener beureun geus dihitung kuari di nagara geus beak sabaraha puluh miliar ieu ganyeun hujan teh nyararaho urang mah asal hujan seuri, asal hujan seuri, padahal mah ieu teh geus ditotal sabaraha miliar beakna. Lamun teu dihujankeun urang teh kuari panasna ambual ya puhara luar menyengat. Cirina cek ahli palak mah angin heula, kilat teh guludug teh, ieu mah hujan eueuh kilat eueuh angin. Sabarukan kumaha, awas awas lamun nangtangan ka Gusti Allah bisa jadi berkepanjangan ieu panas. Berkepanjangan ieu panas. Tangerang geus kekurangan cai, pasokan air anu bakal ke Jakarta teh anu geus ka Jakarta ditutup lantaran untuk wilayah Tangerang ge kekurangan. Serang geus kekurangan cai kuari mah. Kamari ieu aya rong perpak Purwakarta, di Purwakarta geus batela kurang cai. Karawang ge lamun teu ngandalkeun Jatiluhur mah geus eueuh cai. Allah mah maha kawasa ke kumaha meureun ke sanajan aya Jatiluhur wallahu alam ngan tetep bae urang ngadoa mah tetep ngadoa bae. Ngan deuk disiksa mah babari jasa teu puguh teu karuh sadane macet. Siksa teh Allah deuk kumaha coba ieu. Terus urang ke Jawa Tengah ka ditu. Kurang moga informasi di Yogyakarta, Yogyakarta geus parah jasa eueuh cai. Tapi ieu urang masih keneh leha-leha keneh zina zina nu mabok-mabok, pemerintah korupsi terus bae nang tangan Allah. Awas berkepanjangan ieu keur ditegor ku Gusti Allah. Awas. Mendak lobakeun lah istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awalam yahdi, apakah can jelas lilladzina yarithuna al-arda ka jelema nu nyicingan bumi. Ieu nu mantak Gusti Allah teh make bahasana yarithunal arda. Make yarithu, yarithu mah tina warasa yarithu. Eta makan ngawaris, aya ngawaris mah berarti kapan aya nu diwaris. Lamun bapak ngawariskeun ka anak, aya anak, eueuh anak mah meureunnanan ka incu. Lamun incu eueuh anak eueuh aya meureun dulurna mamang teh uwa teh. Nah eta ngaranna ngawaris. Ieu ge ku bangkawara amat sia cicing di alam dunia, dunia nananyian Allah, sia ngawaris ka umat nu baheula, nu baheula zina, sia ge kunaon zina deui bae. Nu baheula mabok, sia kuari kunaon mabok, nu baheula maling, sia kuari kunaon maling. Maka mantak make bahasana yarisunal ardo. Ih, pohara lamun dibongkar sakalimat-sakalimat na Al-Qur'an, urang mangkat murkat bolu. Dikieukeun dikitukeun dikit, wih, urang mah ieu macaanna bae ge kuari ge sararese, ngadengekeun ge cangkeul. Padahal mah kurang kumaha kopi geus, ngarokok geus, bubur geus, segala wuduk segala tetep bae ku ngadengekeun cangkeul geus neuleuh deui, neuleuh deui ka jam. Bangun dek demo teh ka aing sia. Aduh Gusti Allah. Henteu, ngeta mun boga janji meureun. Neuleuh deui jam, ieu janji aing jeung jahe. Tuh. Ieu bahasa yarisuna. Sia cicing neruskeun lalakon umat nu baheula. Umat nu baheula zina disiksa, umat nu baheula mabok disiksa ku Gusti Allah, umat nu baheula maling disiksa ku Gusti Allah, umat nu baheula kafir disiksa ku Gusti Allah. Awas sia ngawaris nu baheula sarua sia ge ku aing disiksa deui. Geus kasaksian ku urang kamari ieu tsunami, beuh 200.000 manusia sahina jasa. Mobil single yang imah bangunan single enceng. Asahina jasa kabeh ge dunia jeung manusia seusina asahina urang neuleuh tsunami. Gempa Yogyakarta, tsunami Pangandaran, gempa Sukabumi, Gunung Galunggung, Yogyakarta gunung deui, kuari ke batuk-batuk bae gunung deui sarua bae. Tegoran ti Gusti Allah. Ieu teh ulah kejadian alam sakumaha nu kamari caritakeun. Ieu teh tegoran ti Gusti Allah. Kuari panas, tegoran ti Gusti Allah. Ayo siap Presiden Jokowi nek merubah tentang perekonomian sia. Dek beralih nu tadina Amerika kuari dek diasupkeun Hong Kong Cina. Kuari sia dek diasupkeun Cina. Kuari berangkat ya negara teh hayo sia. Amerika tetep bae terus mendesak. Cina geus diasupkeun ka urang, geus dibuka lebar-lebar asup ka urang. Sementara jeung Amerika ge can selesai, dolar ditekeun ku Amerika. Tina 9 naik 10, naik 11, naik 12, naik 13, kuari geus 13,9. Geus 14. Ayo sia udag-udagan jeung aing. Berangkat sia Cina cek Amerika, perang Cina jeung Amerika di negara urang ti perekonomian. Urang mah teu naon. Urang mah teu naon kok jadi kos kieu sih? Kok jadi kos kieu sih? Kok beusi meuli 2000 ngajual bursa 1000? Kok beusi meuli 3000 dijual 2000? Atuh ieu mah bebeakan ka kolor-kolor. Ieu mah lain gulung tikar, gulung balik ieu mah tuh. Cina kumaha coba ieu? Perang, urang teu nyaho bangsa Indonesia mah kulantaran bodoh atau seserian bae. Bodoh orang Indonesia mah teu nyaho naon. Ieu teh keur perang Cina jeung Amerika di bidang perekonomian. Kulantaran perekonomian jadi tombaknya, tolak ukurna perpolitikan teu jalan. Perpolitikan di urang teh teu stabil. Dek kabangun kumaha lamun perekonomian macet kuari. Cina kakarak dibuka asuplah ka urang produksi encan, Amerika dikatukangkeun sedangkan bahan baku belianana kudu make dolar, taekeun sia ku aing, kaudag moal ku sia. Sementara hitung-hitunganana ahli ekonomi di urang teh encan mampu. Kos kieu lah keberadaan anak nek kumaha sedangkan jelema nyieun pabrik di teh pan eta teh make duit negara sekian triliun, sekian triliun, sekian triliun. Nah, perpajakanana terus melambung teu kaudag ku nyana lantaran nyana teh pajak tanah, pajak bangunan, pajak ekspor impor. Ieu teh kapan kudu dipenuhi sementara dolar naik, bahan baku kudu dibeli ku dolar, Cina nyerang ka urang. Ieu teh kumaha ieu produksi teh? Aing balik ka Singapura. Teu saeutik anu boga karyawan 8.000 nyesa tinggal 2.000. Nu boga karyawan 20.000 nyesa tinggal 5.000. Tinggal bangsa Indonesia nu teu nyaho kieu amat sih, kieu amat sih, dek demo demo ka mana? Oh, pelindung di urang mah demo teh. Urang demo ka DPR, DPR ge keur puyeng. Aing boro-boro siap, aing ge sarua bae ieu. Nah, ieu lah keberadaan Indonesia seperti kieu. Nah, hakikat mah menang Allah keur dicoba heulanan. Urang mencarita hakikat syariatna, aturanana Jokowi nu boga. Kuari keur diresapel kumaha, perbaiki, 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 hayo coba menteri poh, ya ganti, ya ganti, ya ganti, ya ganti. Itu bakal gitu-gitu kene. Nemandak Habibie ngomong terpuruk sepanjang sejarah Indonesia perekonomian saat ini. Lain cek aing, cek Habibie. Kamari Habibie datang ka dia. Kumaha? Nah, ieu keur carita keberadaan negara. Kemudian panas cak Allah, ayo sia. Dek jeung aing udag-udagan sia, ayo. Sia dek ngaluhurkeun pertanian Jawa Timur akan ditingkatkan pertanian Jawa Tengah, Jawa Barat. Geus dipersiapkan di Palembang, di Medan, di berbagai daerah. Pokoknya dek ditingkatkan pertanian. Sebab naon? Perekonomian bakal macet. Kunyana geus ka itu. Ieu perekonomianana, perekonomian industri bakal macet sebab moal kaudag melalui dolar. Dolar ditaekeun ku Amerika. Hayo hayang nyaho udag-udagan. Perang Cina jeung Amerika. Asal Cina naik perang. Lamun Cina terus memaksa dolar bakal 15. Lamun Cina terus bae ku Indonesia dibere, diteruskan naik 16.000. Je dari kumaha eta mah perang nyana. Ayo cek Amerika. Je, pas gitulah perang. Beda deui jeung perang di Irak, lain deui di Irak mah. Ai di Irak mah Saddam Hussein teh je, deuleu sejarah. Cek Saddam Hussein mah aing teu mampu sih kok transaksi make kitu. Inan dolar bae. Ah, ku aing ditaekeun Islam teh. Dolar ku ari teu bisa transaksi di Irak. Meuli minyak kudu make dinar, meuli minyak kudu make dirham. Uang Irak. Iran gitu kayaknya sepakat. Boh bingung. Bingung kalah Amerika. Sakedeung nyieun lah nyana perkumpulan. Ieu mah lamun diteruskeun bakalna negara Islam di mana-mana. Bakal terulang kembali Wali Sanga zaman Ki Raden Patah dengan Saddam Hussein, Islam akan tinggi. Urang mah teu jauh minyak, minyak, minyak dengan sakitu perang perekonomian. Nah, dijadikan biologi, biologi di Irak teh. Ngan eueuh omongan Amerika teh, dihajar ku Amerika sorangan moal kuat Irak, dihajar ku dua anjing Iris moal kuat, dihajar jeung Prancis moal kuat, nyieun lah multinasional, hajar Saddam Hussein sebab urang bahaya ka dituna, bisa-bisa Islam naik deui. Islam nu mantak marudah sadunia kamari mah tanpa aya nu nitah spontan. Tuh lamun dibuka sejarahna kos gitu. Kuari di Indonesia geus tambah geus carita Irak tambah geus beres tambah geus. Beres geusan tambah geus. Geus geusan heulana. Kuari urang mah carita Jokowi. Presiden urang eta kajian ku kumaha ge. Je, perang Amerika jeung Cina. Hayo udag-udagan sia. Kau bisan teh sia. Ketika Cina terus yen naik jeung uang Cina naik yaitu dan naon garang Amerika masih kene siap naik deui dolar. Moal kuat kajian ku kumaha. Nu mantak cek Jokowi urang kuari mah beralih ke pertanian, urang siapkan pertanian. Wah, geus disiapkeun nya ge geus boga pemikiran. Ieu moal kuat. Ngudag dolar Amerika teh moal kuat, geus urang kana pertanian. Cak Allah lain kitu, titah ibadah atuh ka aing. Jas sia ngandelkeun pertanian teh ngandelkeun hujan, panaskeun ku aing sia. Lain titah ibadah ngan udag-udagan. Bejakeun para ulama nu sekeliling mengelilingi Jokowi. Kita ibadah ka Gusti Allah kitu masyarakat. Ulah udag-udagan yang kawasaan Allah. Lamun dipanaskeun, panas anu luar biasa. Deuleu India, deuleu Pakistan, brek parah. Di tropis tinggal tropis. Allah Maha segala-galana. Awalam yahdi. Apakah henteu jelas ka jelema anu seakan-akan mempusakai bumi? Cicing teh nyana jadi warisan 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 dianggap pusaka. Bisukna cicing imah-imah sangeunahna bae sabada dirusak ahlina nu baheula. Encan jelas Allahu nasya'u. Lamun teh mah kaula ngersakeun asobnahum kaula ge bakal ngeunaan ka manehna siksa ku sebab dosa-dosa nawas. Wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Kaula nu agung teh geus ngelak geus ngecap geus nyeplok kana hate-hatena jelema nu baheula. Manan manehanana teh iman teh, manan manehanana teu percaya aju ku kaula disiksa. Aju nyanana henteu daekeun ngadenge kana piwuruk-piwuruk si mata daburin. Ngan sakadar didengekeun oh dipikir henteu, sakadar ngadengekeun oh dilaksanakeun henteu, akhirnya jadi guguyon siksa ku aing. Tah jelema-jelema nu baraheula teh nu mantak disiksa teh teu percaya ka aing, hatena ku aing geus dicap diceplok disetampal geus moal iman kulantaran buang ka warah jasa. Teu menutup kemungkinan anu ngawaris kana taneuh nu baraheula di urang zaman Bung Karno, Masya Allah, menyatus desa Bang sampai Merauke. Bung Karno mah menyatukan umat, musyawarah jeung para penggede jeung para inohong, tokoh-tokoh masyarakat berbagai lapisan anak politikus, ekonomi jeung ahli agama, kiai diajak musyawarah, yuk urang nyatu nyahiji dari Sabang sampai Merauke. Istimewana Bung Karno. Tapi kuari berpecah belah. Kuari ge kapan geus hampir memaksakan sebenarnya per provinsi per provinsi. Kulantaran naon asa henteu kageroh kuari. Lamun Aceh kuari geus memicahkeun diri, Papua geus hayang misahkeun diri. Kemudian Banten ge Banten selenting-selentinganan geus hayang misahkeun diri. Kulantaran naon eta? Teu kageroh permasalahan nama. Henteu kageroh, geus dijieun otonomi daerah kuari mah tuh. Pelaksanaan pembangunan aku bahasa daerah sadaerana pemasukan gede hebat berdaerah pasukan letik berarti saya ayana dilaksanakan geus otonomi daerah tapi tetep bae otonomi tinggal otonomi jalan mah tetep bae renjul bae. Deuk kumaha deui atuh, deuk kumaha deui atuh. Oh, horenganan sistem nu aya di urang anu teu bagus atawa manusia-manusia geus boho kana sistem nu aya. Geus kudu dikumahakeun. Ieu mah keur nyaritakeun kebangkrutan urang diceplok ku Allah. Komo lamun datang ke lain sekedar mabok, lain sekedar zina, lain sekedar korupsi, bahkan manehanana kufur teu percaya ka Allah, ieu diceplok ku Gusti Allah. Asal geus kararitu deleukeun cak Allah, lau nasya'u asabnahum bidzunubihim, siksa ku aing teu menutup kemungkinan cara umat nu baheula jaga kurang tina siksa Allah, urangna babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tilkal qura tuh kampung tuh negara tuh kota allati marra dzikruha nu geus dicaritakeun tadi geus kaliwat. Naqussu alaika kaula nu agung nyaritakeun ka anjeun ya Muhammad, he Muhammad, min ambaiha tina caritaan-caritaan eta nagara tuh dele. Ketika di Irak bangkawarah manusia setelah Kangjeng Nabi Adam turun di India, kemudian anak baranakan Kangjeng Nabi Adam teh, kemudian tas Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris di Irak, dilanjutkan ku Kangjeng Nabi Nuh alaihis. Tilkal qura tuh kampung Irak, tuh negara Irak, Irak Utara. Di situlah Kangjeng Nabi Nuh dilahirkan, didinyalah Kangjeng Nabi Nuh dakwah di tengah-tengah masyarakat anu wow luar biasa biadabna. Didinya maling, didinya zina, saha nu gagah, saha nu menang, teu percaya bahwa langit bumi nangieun Allah. Kangjeng Nabi Nuh diutus titah iman ka Allah disengsarikeun 950 tahun. Kanjeng Nabi Nuh umurnya 1000 tahun, 950 tahun eueuh nu iman eta dakwah. Ya Allah ya Rabbi, urang mah nyieun pondok kakarak 5 tahun eueuh nu mondok bae geus frustasi. Urang dakwah eueuh nu ngadengekeun bae geus frustasi. Dele Kanjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh ngan Kanjeng Nabi Nuh mah terus bae tabah, diusir bala Kanjeng Nabi Nuh. Tidinya instruksi Gusti Allah nyieun kapal. Nyieun kapal Kangjeng Nabi Nuh disareng-sarikeun. Nuh, aing nyieun kapal mah deket laut, lain di tengah-tengah negara. Sia mawana ka ditu kumaha jeung leumpangna kumaha? Kapal mah ayana di laut. Cek Kangjeng Nabi Nuh kulama instruksi ti Gusti Allah lah, udah sok Allah-Allahan. Edan sia mah Nuh. Geus teu dianggap tapi tetep bae Kangjeng Nabi Nuh terus-terus kesimpulan nama Nuh, awas ya umat deuk disiksa. Saha anu iman kuatun. Kangjeng Nabi Nuh dakwah, awas siksa ieu mah bakal datang. Nu iman naik ka dieu. Naik anak Kangjeng Nabi Nuh opat, Yapis, Ham, Sam, nah Kanan. Nu tilu asup ka lau ka parahu, nu hiji Kanan mah henteu. Anak sorangan Kanan teu percaya ka Abah. Teu percaya ka Abah nama di Rasul. Ya urang teh ieu teh turunan tilu-tilu Yapis, Sam, Ham sakitu. Dijelaskan ku Kangjeng Nabi dina hadis Bukhari. Yapis bapak orang itu, Sam bapak orang itu, Ham bapak orang itu. Jadi urang teh keturunan tilu-tilu Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam moal kaluar ti dinya. Arab turunan mah dijelaskan ku Kangjeng Nabi. Arab turunan bapana ka dituna ka Kangjeng Nabi, anak Kangjeng Nabi eta. Kemudian ngatu gaduh naon gatuh ngaranna kitu Iran, Persia. Ya eta keturunanna terus ka Turki, Cina, ieu termasuk urang. Ieu ke urang lamun nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi nu eta. Jadi kesaturunan-saturunan ka ditu. Hiji nu teu iman Kanan, teu daek naik. Kanan ka dieu cek Kangjeng Nabi nu, ieu siksa ieu mah. Lah, bah, siksa di mana? Abi naik ka ditu ka tanggal kalapa. Ada liput sia tanggal kalapa ge. Bong moal mah nya tiba heula ge tilok tanggal kalapa tilok liput ku cai. Ieu mah siksa. Sadunia ieu mah. Moal bah. Paling ge lah kula mah lamun tanggal kalapa kaliput kula mah ka gunung. Geus atuh teh iman ngaranna ge. Terus disiksa teh naik di mana Kangjeng Nabi Nuh? Itu singgahna ye gunung naon gara-garana kapal Judi dina Al-Qur'an. Gunung Judi di mana tak? Di Turki. Nah, jadi ti Irak terus ngengkeuy kapal teh eureun-eureun di Turki. Tah eta lah kuari geus diketemukan di Gunung Ararat di dinya Turki aya kapal Kangjeng Nabi Nuh sebelah kiri na sekitar bangsa 50 meter tidinya aya masjid masih aya keneh kuari ge masjid urut Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam. Geus jadi batu masjid Kangjeng Nabi Nuh teh. Didinya kapal aya keneh urut kapal Kangjeng Nabi Nuh. Jadi kapal teh singgah teh lain di laut tapi di luhur gunung. Gunung Judi kuari aya keneh. Kuari aya keneh geus dipoto urut kapal Kangjeng Nabi Nuh teh. Kemudian laut nu pernah kitu diberangkatkan ku kapal Kangjeng Nabi Nuh, ku didinya mah ke satelit. Coba laut mana? Aya kuari kecanggihan alam, kecanggihan alatnya seperti eta. Jadi kuari mah lebar kapal Kangjeng Nabi Nuh, panjang Kangjeng kapal Kangjeng Nabi Nuh diketemukan oleh 4 negara. Satu negara Amerika bersama-sama dengan Arab, nomor katilu Jerman, nomor kaopatna Irak. Opat negara Mesir, opat negara ieu lah anu terus menelusuri tentang kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kuari geus dijadikeun kitu mitos. Geus dijadikeun kuari aya kapal Kangjeng Nabi Nuh, masjidna aya urut Kangjeng Nabi Nuh singgah di luhur gunung. Masya Allah. Aya dua masjid hiji di dinya nomor kaduana di Tajikistan. Tah jadi eta lamun urang ka ditu engke naik ka gunung bakal kapanggih jeung masjid urut Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam. Ke lamun urang ka Tajikistan ka ditu ente naik kula mah balik. Para raeh bisa sia di luhur gunung. Aya tapi maka kapal heli di sorotan aya. Masya Allah terbukti. Ieu teh orang Amerika ingin membuktikan coba di mana sih ke Gunung Judi dan di mana sih singgahnya kapal dan bagaimana ditelusuri selama 5 tahun menelusuri eta. 5 tahun menelusuri eta alhamdulillah terbukti. Iyalah geus dibukti-buktikan ku Gusti Allah nyana nama asup Islam. Kemudian loba nu asup Islam di Amerika ketika manehana nyaritakeun tentang terbukti nah baheula zaman Kangjeng Nabi totop ku Amerika teu meunang dicaritakeun. Bahaya ieu mah. Masya Allah mailah cerita tilkal qura tun negara anu baheula ahlina teu iman ka rasulna. Begitu Allah ngutus Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam umatna tetep bae henteu iman siksa ku Gusti Allah. Tilkal qura tuh negara itu disiksa ku Gusti Allah. Nomor kaduana negara kaum Samud, kaum Samud eta adalah kaum Kangjeng Nabi Soleh alaihissalam. Eta-eta ngaranna Madain Soleh. Lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun dina kitab Bukhari hadisna aya Batnul Wadi ketika Kangjeng Nabi di Dzulhulaifah. Kangjeng Nabi teh cicing di Batnul Wadi antara Batnul Wadi jeung Yordan. Di dinya aya ngajana Madin Madain Soleh. Lamun dina Al-Qur'an aya surat Hijr, teh eta surat Hijr teh eta. Tuh di dinya lah disiksa kaum Samud teh. Lamun terus urang ka Yordan aya Petra di ditu tersisa ditinggal. Tilkal qura disiksa kaum Samud. Mana deui? Tuh Ad, kaum Ad di mana Ad? Kaum Ad teh antara Saudi Arab Madinah, antara Madinah jeung Yaman. Belah ditu aya Ahqaf ngaranna. Mantak dina Al-Qur'an aya suratul Ahqaf. Ahqaf eta dataran luas, dataran pasir. Urang mah nyebutna gurun pasir, Sahara ngaranna. Ahqaf teh lamun urang dina Al-Qur'an mah suratul Ahqaf, Yaman. Kaum Ad di Yaman, ditinggal kaum Ad. Mantak diutus Kangjeng Nabi Hud alaihi salam, Yaman. Mantak aya kuburan Kangjeng Nabi Hud di Yaman mah osok di haolan. Wah, ramena luar biasa. Ditinggal-ditinggal para nabi di Yaman, Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi Sulaiman aya di Yaman, ditinggal Kangjeng Nabi Sistea, kemudian Kangjeng Nabi Hud ge aya, berbagai nabi-nabi jeung wali-wali. Nu mantak paling istimewa sadunia adalah Yaman. Sunina kuat jasa gempur ku Yahudi, moal bisa Yahudi ngagempur eta lamun tanpa make umat Islam dicuci otakna, anak buahna teh dicuci otakna supaya menyatakan Islam teh seperti ieu, jadi kena ISIS berangkat. Kuari ku ISIS diacak-acak kuburan-kuburan teh. Wah, kiai-kiai terus dibeakeun. ISIS terus bae. Iyalah supaya jadi Wahabi, sebab ku Wahabi Yahudi ngeunaheun jasa. Ku Yahudi mah, ku Wahabi mah Yahudi teh ngeunaheun jasa. Ndek nyaplok nanaon ge. Itu hasil-hasil bumi teh ngeunaheun jasa. Selama make Sunni ortodok, lamun lamun di Irak mah Islam ortodok, ahli toriko toriko, iya bahaya. Urang teh teu meunang nyaritakeun tentang tuh Tuhan Abdul Qadir, urang teu meunang nyaritakeun tentang oh Kangjeng Nabi urang, urang teu meunang nyaritakeun tabaruk tabaruk tabaruk. Yahudi teh ngaulahkeun hese ku Yahudi mah melalui Wahabi. Kos kitulah kuari asup ka Indonesia Wahabi, Syiah asup. Mentak lobalah pertanyaan-pertanyaan mahasiswa untuk mempertanyakan kebenaran kewalian Maulana Hasanuddin, mempertanyakan kewalian kebenaran kewaliannya Syekh Yusuf, mempertanyakan kewaliannya Syekh itu Asnawi, mempertanyakan kewalian Wali Sanga. Ketika orang nyaritakeun nyana wali, apa dasar kewalian? Coba lamun tahun-tahun sabaraha naon ditinggalna. Nah, ketika orang nyaritakeun Cirebon Syekh kitu Syarif Hidayatullah, dideuleu ku urang keramikna, dideuleu ku urang potongan bangunanana, ieulah ngajadikeun mitos. Maka didinyalah bakal kanyahoan tahun sekian tahun sekian. Maka dengan ayana kos kitu jelaslah kewalian Syekh Syarif Hidayatullah dihancurkan kunyana supaya anak incu urang ulah bisa nyaritakeun deui. Di urang tidak menutup kemungkinan bakal Cirebon hancur, Wali Sanga kabeh dihancur-hancurkan, Banten ge dihancurkan. Supaya kuari mah urang masih kena bisa nyaritakeun, engke bukuna bakal dibeakeun kabeh beuleum. Rencana Yahudi seperti eta. Ulah sampaikan ka nyaritakeun karuhun-karuhun kewalian. Ieu nu mantak jadi kekuatan Islam teh. Nu mantak kuari Arab teu kuat teh lantaran naon? Lantaran nyana geus teu nyaritakeun. Di mana makom Siti Khadijah kuari geus teu kadeuleu? Di mana ditinggal Kangjeng Rasulullah geus teu kadeuleu? Malah kuburan Kangjeng Nabi ge deuk dipindahkeun. Ya teh Yahudi. Ya Wahabi nurut bae deui. Deuk kumaha coba ieu? Nah, mantak kuari digempur memeh, memeh Mekah jeung Madinah. Kangjeng Nabi nu bakal diacak-acak engke. Yaman heula, sebab di Yaman lah loba ditinggal ahli sunnah wal jamaah, nabi-nabi. Irak geus hancur, kuari Yaman dihancurkeun. Engke terus tas Yaman bejana ka Indonesia. Moncongna geus dikieukeun tah. Di Australia moncong geus dikieukeun. Tepat Cikupa. Geus diukur ku nyana, dikacikupakeun bae ka aya citra. Aya anu ngabisiki, coba cenah ka puri, ulah puri mah eueuh teh mah puri mah. Puri mah aman, eueuh nu zina, eueuh nu mabok. Eueuh di dinya mah. Aya ge anu eta doang ngeusian imah kosong. Tah ieu di urang teh geus di berbagai sektor di luhur geus diisi ku Wahabi, Wahabi, Wahabi mun hayang nyaho. Di kepemimpinan Jokowi ieu lah kadeuleu rapuhna, nu mantak dipaksakeun lah NU dengan Agil Siroj kudu naik di sanajan sabaraha miliar kudu bae. Urang lamun nyaritakeun kitu bakal ngabukakeun tentang keberadaan Indonesia. Kunaon sih bisa memaksakeun aya bergaining jeung ieu jeung ieu jeung ieu. Sebab naon keur memperjuangkeun kewahabian jeung kesyiahan. Dicaritakeun soge maksudnya kumaha, hati-hati ka hareup. Lain lalaga dieu mah. Terus dipaksakeun, padahal mah NU mah lain kos kitu kuduna atuh. Tipe NU mah lain kos kitu, kudu tawadu. Kuari ge tawadu, ngan tawaduna kuari mah tawarna duit. Jadi lain tawadu asli. Nah, ieu kuduna asli na NU mah tawadu DPDP kok kuari main kos kitu. Lain sekedar lain nyaritakeun tentang keaiban NU, tetapi keberadaan NU seperti etalah dipaksakeun kajen ku kumaha ge. Sebab naon? Aya nu deuk diperjuangkeun di tubuh pemerintahan supaya Sunni Sunni ieu rusak, dihancurkan lalaunan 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 lalaunan. Wow. Leuwih jeli ahli-ahli Allah mantak Habib Lutfi gideg bae ge. Habib Habib nu sejen anu nyarahun gideg kumaha kahareupna. Ai kula mangan sakadar lah atuh nyaritakeun keberadaan kos kieu bae. Sakadar supaya nyaho bae abeh urang hati-hati anak urang pasantren-pasantrenkeun sing hade. Abeh engke tetep bae kuat perang perang oh masalah geus. Wih cenah kiai perang oh masalah. Ja perang paeh teu perang paeh. Kiai ulah kitu cenah kiai kula jangan kawin-kawin heula sia heula. Saya mah mikiran kitu bae sih. Mikiran hulu nu leutik bae hulu nu leutik. Hulu nu. Kula bae inget mikiran hulu nu leutik sok inget ka jelema ku boga pamajikan opat. Boga pamajikan opat ye. Tah ngan ku nyana diatur. Cak nyana teh kieu nya. Pokona mah asal giliran sia datang ka imah aing ka dieu. Ke sia balik isuk ka nu ieu datang. Jadi awewe nu datang. Sebab ai aing mah pan boga pagawean, dakwah teh, dagang teh dan lain sebagainya. Geus sia kudu nyaho. Sia datang ka waktuna masing-masing. Geus itu persetujuan pemajikan opat oke. Gara-gara nama ieu tah hulu nu leutik. Aing jadi inget bae tungtung nama. Geus kitu baringana bareng-bareng peuting teh pan eueuh nu datang ieu peuting ieu ye. Ku nyari telepon ge teu datang. Geus kajeun lah peuting ieu teu datang ge. Peuting kadua giliran nu anu biasana nu kadua ieu. Teu datang deui bae. Sial aing geus pargel kieu teu datang cek nyana teh. Nu katilu ge teu datang deui bae. Ah, pamajikan nu kaopat beubeureun datang ieu teu datang deui bae. Masya Allah, cek nyana si kunaon kieu teuing. Opat ke opatna. Teu datang hiji-hiji acan. Salarial jasa aja. Langsung nyono pas aya nu ngariung di lembur eta nu ngariung. Kebeneran nyana titah nyambut. Nyambut nyana. Dulur-dulur sadaya geus esi nyambut nama nu sejen ngan nyana nyelipkeun urusan nyana. Itu biasa tanya Ki Pudol ya emang kitu penceramah. Nyana nyelapkeun urusan nyana. Cak nyana teh ya kula mah ai urusan sambutan mah geus beres ye nya. Ngan ieu mah kieu saeutik mah dulur horenganan eta pamajikan ngaladenan salaki ganjaranana sarua jeung ngabunuh Yahudi 70. Lamun pamajikan ngaladenan salaki berarti sarua jeung jihad fisabilillah ngabunuh pamajikan 70. Beuh eta lamun sakali, lamun salila hirup berarti alajur kabeh Yahudi. Ieu mah keur carita gede jasa ganjaranana. Eta pamajikan opat ngadengekeun BKB di imah jauh nya horeng gede tah ganjaranna. Geus bae balik ka imah tah pamajikan datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye, dia datang ye, naon? Kula mah kabita ngadenge tadi kakak nyarita. Cek jana cenah ieu 70. Cek jana ganjaranana. Atuh ayo rasa sarere. Beres lah kula mah lantaran ieu mah atuh geus beres kula balik nya. Geus sabodo teh balik mah balik. Teu kebel datang deui nu hiji deui. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon ya ka dieu? Tadi kula ngadenge cenah 70 sarua jeung maehan Yahudi. Heuh bener. Atuh kula malah ieu mah hitung-hitung jihad bae. Hayo. Geus beres nu kadua. Nu kadua balik nu katilu datang deui. Waalaikum, waalaikumsalam. Aya naon ieu penting-penting ada. Kula ngadenge tadi kabita ajaknya na sarua jeung ngabunuh 70 Yahudi. Kula ge hayang. Hayo atuh. Hayo berangkat deui. Beres eta nu kaopat dipaksakeun ku nyana. Aju ngomong jak nyana, "Bah, horeng lain Yahudi nu pae aing." Tuh gara-gara nu leutik inget bae ka dinya. Aduh, jak nyana lain Yahudi nu modar. Aing isuk ka rumah sakit teh. Masya Allah, karena geus teu kudu opat-opat. Hiji bae urang nu teratur. Ngan lamun hiji kurang ya dua lah masalah lah gitu. Ngan nu teratur rasa penting dihijikeun gitu atuh. Teu mah modar jana atuh. Masya Allah, tilkal qura, itu negara-negara nu tadi dicaritakeun teh aku kaula, dicaritakeun ka anjeun Muhammad tina caritaan-caritaan ahlina. Itu tadi Kangjeng Nabi Nuh, kemudian itu Kangjeng Nabi Soleh, kemudian Kangjeng Nabi Hud, umat tadi siksa Al-Aqab. Nah, etalah Kangjeng Nabi Lut, Yordan. Yordan terus ke belah ditu urang endek gitu ka mana, ke arah gitu Palestin. Didinya antara Yordan jeung Palestin didinya teh naik kadinya tah eta teh aya tanah anu dibalikeun ku Gusti Allah handap jadi luhur-luhur jadi handap tandus hideung kuari ge teu bisa didatangan panas nu dipager ku negara Yordan. Eta Kanjeng Nabi Lut umat Kanjeng Nabi Lut umatna siksa nu mantak Kanjeng Nabi Lut na disalamatkan ku Gusti Allah ti Yordan teh tinggal lompat ka Palestina, salamat Kanjeng Nabi Lut ngan pamajikanana korban. Tuh lamun urang nyaritakeun tentang hidayah, Kangjeng Nabi Nuh anakna teu iman, Kangjeng Nabi Lut pamajikan teu iman, Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi urang mamangna teu iman, Kangjeng Nabi Ibrahim bapana sorangan teu iman. Ya Allah ya Rabb, mahal hidayah. Tilkal qura, negara-negara nu tadi dicaritakeun Muhammad ku kaula, dicaritakeun ka anjeun tina caritaan-caritaan tentang ahlina anu bangkawara teu nurut ka Rasul siksa. Teu menutup kemungkinan umat setelah eta ge mun teu nurut ka aturan-aturan Rasul disiksa. Indonesia geus sabaraha kali disiksa. Nu tadina Jawa, nu tadina Banten jeung Sumatera ngahiji kuari jadi pisah lantaran Gunung Merapi. Jadilah Selat Sunda di dinya teh. Eta teh siksa terus datang ka dieu ka mau tsunami teh anu mun kurang kuari. Eta teh siksa. Masya Allah karim. Geus sabaraha ieu urang jutaan manusia nu tersiksa. Kok teu dijadikeun barometer? Teu dijadikan ibroh sih ku urang teh. Jadikeun. Apakah can jelas gitu umat nu baheula disiksa? Tanjakeun kuari nu batak Tasikmalaya Galunggung disiksa, tanjakeun kunaon eta? Kredit. Ditanyakan kredit teh. Ahli-ahli kredit teh urang dinya, urang kitu Rancapaku terus urang ah kadinya kredit. Nu mantak eta kamari ieu kitu Padang, Padang. Padang eta Padang teh dibelebeskeun ku Gusti Allah. Datang ka kuari wallahu alam kumaha. Gunung nimpah nagara eta. Datang ka kuari sabaraha ribu manusia. Kunaon eta tanyakeun Padang, emang kumaha gitu Padang? Ya Allah ya Rabbi, eta nu mantak Aceh disunamikeun di Aceh kunaon? Ganja nu luar biasa dikirim ke unggal negara. Lewat Merak, lewat Singapura dan lain ganja beuh datang ka kuari. Nu ngaran ganja di non gitu ngaranna di dinya di Aceh jadi sorangan. Masya Allah. Nu mantak kuari urang lamun dahar di Padang sing hade. Ngeunah keberesna tunduh eta teh make ganja. Make ganja eta lain lawar. Jadi persediaan biasa, jadi makanan biasa urang di Padang di Aceh di ditu mah urang mun namu ka Aceh, lamun urang teu ngarti ka agama ketika masak di ganjaan nikmat di daharna teu kebal re PS. Ganja jadi sorangan. Lamun urang nyaritakeun ganja di Aceh jadi sorangan, urang nyaritakeun di Yordan, di Yordan eta teh kitu zaitun jadi sorangan. Jadi sorang kula ge kaget ieu sisa gunung zaitun barang terus naik mobil di sisi imah kebelet zaitun horeng jadi sorangan. Nu mantak zaitun ke mancanagara, zaitun nu aya di urang geus di naon dikemas eta teh meunang ti nagara Yordan jadi sorangan. Mantak dina Al-Quran watini wazaituni waturi sinina wa hadzal baladil amin. Demi tin, demi zaitun, waturi sina, demi gunung Tursina. Emang didinya terus Yordania, Mesir terus ke Palestina gunung Tursina. Ongkos Gunung Judi, Gunung Judi teh ti Turki terus ka terus tilu tilu negara eta teh Gunung Judi kabeh. Tilu negara Gunung Judi kos Palestina, kos Tursina. Eta urang di Yordan, Mesir terus ke Palestina terus eta eta ngaranna Gunung Tursina kabeh. Judi sarua bae. Itu nya Tajikistan eta nya Gunung Judi di dinya. Turki Gunung Judi, tilu negara. Tilu negara Afghanistan terus ka ditu. Eta Gunung Judi kabeh. Masya Allah. Urang mah mau nyaritakeun gunung, gunung santri salah hiji. Urang Gunung Karang eta loba Gunung Karang tapi nu kanyahoana mah nu gedena bae. Kos kitulah di urang mah, di luar negeri mah tuh gunung tilu negara. Urang nu urang kula nanyakeun mana ieu Gunung Tursina, sugan kula mah cel cara Gunung Santri horenganak. Ada kuluh cek kana Tursina. Masya Allah. Kula nanya tak ka gaibna, ieu mana Gunung Tursina? Enak Gunung Tursina. Cek nya hadza kullu Tursina. Kabeh Tursina ti di dieu datang Yordania, Mesir terus ka ditu Palestina. Hadza kullu Tursina. Oh, cek kula teh ieu mah aing lain etan, aing ditanyakeun ge. Urut Kanjeng Nabi Musa mana? Ho, gerib gerib cek nya. Sakedeung deui, sakedeung deui. Pas sakedeung deui hees. Geus deket ya, geus deket. Ah kan lantaran penting dibejakeun tah ieu. Caritakeun ku nya ieu lah gunung urut Kanjeng Nabi Musa. Itu mun kurang turun, urang turun bisa tante. Oh, cek nya teh jahat di dieu loba garong. Oh, ulah atuh lah, ulah atuh. Peuting kebenaran lewat karinya peuting ngan neuleuh doang. Oh ieu dibejakeun ku nya ieu lah Gunung Tursina urut Kangjeng Nabi Musa. Ngan lamun peuting henteu ngajamin kaamananana sebab daerah dieu jahat-jahat keneh. Paingan aya polisi, setiap mobil aya polisi hiji, setiap mobil aya polisi. Dikawal ku polisi. Masya Allah, horenganan kejahatan-kejahatan anak luar biasa. Tilkal qura tuh negara-negara. Ieu keur carita negara-negara anu ku Gusti Allah dicaritakeun ka Kangjeng Nabi urang anu diturunan rasul-rasul urang mah jauh teuing urang nyaritakeun nagara urang bae tuh Aceh jadikeun ku maneh contoh tuh Tasikmalaya jadikeun contoh tuh kitu Sukabumi jadikeun contoh tuh Padang jadikeun contoh kade ulah datang tai goyang tuh Yogyakarta kudu kumaha tuh iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala lobakeun taqarrub tafakur ka Gusti Allah. Masya Allah, Masya Allah. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wallahu a'lam bissawab.